sok ngintip nu mandi segala rupa teh nya. Mending ngintip nu mandi, mending ngintip nu ewean coba. Heuh, penting-penting datar hare eh santri mah. Rumah satu sih santri atawa ka sok ngintip. Dan di waktu aya ulama sepuh ngaranna teh Abu Yazid Al-Bustami. Ajeuna teh nuju nongkrong di payuneun bumi na teh. Aya berarti yang nanaon maneh jam. Nyaman cai. Sabar naon maneh cai? Berbebersih dan wudu beribadah ka Allah. Di Abu Yazid juga dikadi-kadi. Gampang maneh meneangan cai. Gampang maneh bersihan awak maneh. Bersihan heula kokotor nu aya di jero awak maneh gitu. Tete dina mayunan Ramadan biasana dina pas munggah urang teh sok adus lainnya. Nawa itu gusla liduhuli siami sunatalillahi kala niat kaula mandi kana rek asup bulan Ramadan sunat karena Allah. Cuk Yazid Al-Bustami gampang manjur awak sia teh. Di ayeuna hate maneh anu baheula sok ngarengan naon, awak maneh anu baheula sok milampah naon, bibir maneh anu baheula sok ngomong naon, di ayeuna katukang bersihan heula, ditobatan heula. Nobatan bibir, nobatan ceuli, nobatan mata, nobatan panonon sok ngintip nu mandi sagala rupa teh nya. Mending ngintip nu mandi, mending ngintip nu ewean coba. Heuh, penting-penting datar hare eh santri mah. Rumah satu sih santri atawa ka sok ngintip nu eta tanu ngontra. Potong si lipung mau kata aja, kayaknya hoan, wah di banjur guna jangan pengalaman. Tobatan sia sama nih asup Ramadan. Ulah hari awak dibersihan, asup bulan puasa teh. Hari awak kotor teh, ku dosa. Makanya tobatan dulu. Sama nih orang asup karena Ramadan, dia ina tobatan dulu. Di banjur orang bersihan dulu. Bibir orang, suku orang, celi orang, panang orang, hate. Hati ulang, cok di ayunah, semena asuk bulan Ramadan. Cok saja jengna, ya dinanalika maneh asuk kana Ramadan, sabada maneh meresihan jero-jeroan awak maneh, semena asuk maneh kana Ramadan, kan ari nga Ramadan teh puasa. Puasa, timimit dipajar, nepi kasurupanan poe, tuh menang dahar, tuh menang minum. Gampang sih muasakeun beuteung maneh. Ti ayeuna puasa keun ulah hate maneh dina kokotorna. Ulah ngaretek wae teu puguh hate teh. Ulah geger remot wae teu puguh. Bombong jagoanana eleh ku Prabowo ngomongkeun ngagoreng ka Prabowo teh teh nya. Entong ayeuna mah geus bersihan. Bombong kabogohna direbut batur teh nya. Ngewak wae ka kabogohna teh kalalaki anu ngabogoh ngarebut kabogoh kabota eta ulah. Leungitkeun saha wae anu aya yang kirup dina hate urang anu mata kontoran kana hate urang. Sabab masalah anu terjadi dina kahirupan urang bakal terkenang salilana dina nalika nyentuh langsung kana hate. Contoh sok we. Aya teu pangalaman-pangalaman hirup anu ku urang kaalaman mata teu nyeri hatena geus puluhan taun ka cukang tapi ayeuna inget wae. Bener teu? Sok we tapak urang. Aya teu? Aya. Baheula nyeri hate aku si eta teh baheula padahalnya sok eta rek kita iraha maka cik Yazid Al-Bustami gampang maneh ngabersihanna teh puasa asup kana Ramadan ti ayeuna puasa keun heula hate maneh leungitkeun dendam leungitkeun unak-unak leungitkeun ngewa leungitkeun kesel kitu lainnya leungitkeun dendam leungitkeun eta kabeh sabada maneh muasakeun hate maneh dina kokotor hate maneh kakarak nu kadua na.